Eueuh, geus lah ini mah di lah. Gusti nu agung ieu aing. Hirup ku susah-susah teuing. Beuteung lapar, geus 3 minggu aing teu dahar. Aduh, iraha batur kos aing balaksakna. Aing hayang beunghar padahal mah ieu dake. Aya kejo. Kejo urut naon eta nya? Wih, jigana mah weuteuh ieu. Lah, aing. Lumayan. Kamari mah aing anu ngabejaan. Ih, hayang beunghar mah nyawa tuyul. Wah, heuh aing nyawa tuyul nya. Nyaho nyaho nama aing ieu dukuna mah. Mun sieun tapi teu beunghar-beunghar aing geus kolot bae. Alah aing gampang urusan eta, nu penting mah aing beunghar. Bah, Anceng. Tulungan kula, Bah. Yang naon sia? Hah? Aing deuk nekor si empuk, Bah. Aduh, boro-boro sia. Aing bege diukna taneuh. Anjir. Hanan deui, Ceng. Hah? Aing kos batur, Bah. Aing naon oge sia kos batur. Atuh aing kebeli ieu, aing kebeli itu. Gampang. Sanggup syaratna. Naon bae syaratna, Bah? Hiji. Ingatkeun ya. Perawan jeung aing. Saha parawan, Bah? Si Saras. Ulah-ulah Abah kula ge hayang. Sanggup teu? Sanggup, Bah. Syarat nu kadua. Sadiakeun budak leutik dua setiap malam Jumat Kliwon. Sanggup, Bah. Nu katilu, ulah ngising dina handapeun tanggal tangkil. Oke kunaon, Bah? Apes sia. Tengah. Ya kipasan heula Abah. Hup. Aya tenan, Bah. Yo, saham sia yo. Ya sing kahade urusan ku sia oh. Tuh geus ka ditu. Ah. Gas, ya, barang itu. Ya, haralangit. Hus, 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 hus. Alhamdulillah ya dagang tadi kajian menang karak sakieu ge. Masya Allah. Gila ladang parabot jeung tas oge ieu bari jeung murah-murah oge 13. Dikumpul-kumpul mah gede. Aduh iya dagang tadi ya awak rada mopok ieu ya. Rada disarekeun heulan bamanya. Ah simpen heulan ah. Jeung modal isukan. Ah sing aman duit. Ngantuk ya. Tuyul geus meunang. Tinggal tah eta ku aing tah liat anu beunghar. Renak aing teh ka jelema baleunghar bagong. Gerok ku aing ayeuna. Crot crot bake crot tuyulna datang henteu moncrot. Turun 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 turun. Mana eta aing? Baik, Biuk biuk. tuan. Cicing. Ayeuna sia nya ditugaskeun ku aing. Ya aing geus susah bae. Tuh ieu mah nu pangbeungharan tuh nya. Cokot duitna setor ka aing. Baik tuan, saya laksanakan. Makanya orang tuyul. Duit tuh. Terus orang, ayo, ayo orang tuan. Eh, subuh bae. Aduh, duit mau disimpan, mau di ieu keun. Eh. Ieu duit aing. Saha nu nyokot? Ieu lo pamajikan aing nyokot duit. Tapi lamun pamajikan aing kudu bebeja ih nyokot duit ka aing. Tapi ieu duit aing tiba-tiba eueuh kieu nya. Saha ieu? Eh, ieu mah bangun lain-lain ieu. Aduh, aing kudu nanyakeun heula nih. Urang menang duit urang mah setor ka bos urang. Hayu. Aduh, ieu duit aing ka mana? Ieu mana can setor? Aing. Gua kebal amat ieu. Bagong ai datang ke bagian aing. Kumaha? Menang? Menang, tuan. Mana? Iya, tuan. Dah. Oh. Duit ya, duit. Nu kieu resep aing ieu duit. Anu empan malam Jumat. Kuang disiapkeun wadal jeung saria. Duanya. Bunga saria. Bunga. Oh, geus. Pendek, ucap sekolah di sini ada pesta, pestanya pesta apa? Mau minta apa? Minta apa? Hayang aja. Awang. Dak, ren ren. Samunian yuk. Ayo. Ayo, ayo. Saha anu rek ucit? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi taala wabarakatuh. Mohon maaf kepada para pemirsa, para viewer dan para netizen khususnya yaitu penonton setia channel Gerda TV. Saat ini kami baru akan mengupload video terbaru kami karena maklum kemarin-kemarin HP kami muriang panas ya. Mohon maaf ya kepada para teman-teman setia khususnya para subscriber yang ada di channel Gerda TV, mohon maaf dengan sebesar-besarnya, mohon dimaklum. Jangan lupa bagikan link kami dan jangan lupa subscribe, like dan tonton minimal 2 menit. Komen, jangan lupa tongtrongnya. Oke, terima kasih. Sekian dan terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Buat rek ngomong. Rek ngomong buat jaro mah moal ngomong, jaro moal ngomong. Nah, enggas. Kiraku. Lu bener.